Ini iya weh. San Mori. Anjing. Kurang feeling lah bener ih. Kaku langsung eta mah bari bieu. Ini gara-gara si Opal. Ngaku mantap aing. Misi matere. Fiksi masih ada soalnya tadi saya akan main ke ngomong impostor. Wah, lo bener. Jangan ada yang ngilang bagus. Ah, blag. Piring gue geus kapangi ieu teh. Heeh. Ah, blag. Nirona, antara Niron, kecuali ulangan Niron. Oksigen cuy, oksigen. Oksigen, jap, oksigen. No, oksigen on. Oksigen, ka oksigen. Ai, oksigen teh apa lagi ini? O2. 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 Kan enggak mesti kan. Et. Pip. It's Sahabodaste. Apa hari? Saha. Abi kapal nanaon? Nyamperkeun ih. Hah? Teu apa? Asli teu apa? Karena ge datang langsung kitu. Kumah enggak tahu lah. Dari report ya bakal kumaha aing mah. Dah bali. Piring tarik mah lupa oksigen nih aing mah. Mana suara seri kita di mana? Adrian bisa suara seri. Ya terus. Sok burung nih piring mana nih? Nopan orang diri sendiri tapi bohong. Soalnya diam-diam. Skipper dulu orang mah piring orang. Diam. Kucing ketinggalin. Tah, ini enggak ada. Masih selamat. Udah anopal penya asih. Adrian selamat. Astagfirullah. Gua enggak boleh sih pada si opal dia harapun. Semakin cerita. Dah tadi itu pada saya aneh jelema. Mau aja kan. Emang ngaripote kumaha? Eta aya report. Lamun aya mayat kece aya tulisan report. Sin kumaha imah di report teh? Sin ka aino asup ventilasi bieu suara. Waduh, siapa tuh? Aino asup suara. Beres. Ieu urang pada ke CCTV navigasi. Dua deui. Mesin kamari unggul. Dua deui aing. Jadi dia mah mesinna kan. Map yeu aing. Jadi deui. Heuh, map yeu aing bosen eh. Ganti tuh. Urang mah kalah hari ya. Hah? Kalah hari. Mending ieu we. San Mori. Anjing. Bisa ya halus euy anu pa. Depan panon. Eta tuh suarana pareungkeun cukup urang ge. Saha? Saha da usaha. Da Bagas, mun mah kapelong. Aing ada kieu suara. Pohonnya. Oh berarti ai hiji deui ieu mah suaranya. Eta komplit dia. Yeuy yeuy euy. Woi. Yeuy yeuy euy. I O2. O2 jeung ieu tah. Ngeus. Eta Menang. Ya Allah. Menang woi. Lila kene buru 12 detik lila buru bisa kene. 8 8 7 tanggeus. Good. Satu lagi boy ini tesnya. Ih saha deui buru hiji deui. Dua deui atuh eta paehan. Ah. Yeay. Aoki. Teu saha. Nopal.
Si Bagas ngebunuh urang lobaan. Urang mah kabeh urang nu maehan aja pran mah teu cumayan. Aing rek maehan aya duaan. Di security cek anjing ngalawan ka urang teh. Gaskeun geus start. Setara semua bos. Dah jadi barengan. Aing mah pal out jadi poster deui. Itu panas. Sarunya gas jadi poster. Kapal ya Aoki, diam-diam. Alah, bis kapal lagi. Sudah terlihat. Yuk, yuk. Hayuk. Jangan milah, kaskan, kaskan. Milah tak jangan barang. Bawa-bawa dua aneh tadi. Kenapa hayuk kan? Ih, karek kau main di semaruman lampu. Siapa touch? Pasti aku alu hayuk. Ayo kasah ayo. Atuh manehna. Aici di darce. Buru burungkeun atuh pareum ye. Kalem urang. Yuk. Sudah. Eta alah. Wait, siapa ini, Bray? Siapa? Merah-merah, Bro. Aduh. Bagas maehan diri sorangan. Piringgun aja mah piringgun. Aing mah piringgun. Urang bieu mangi. Insting tingali. Ah. Abi Mangi Bagas. Lebar mata bos. Abi Mangi Bagas. Saha ieu? Saha? Ting lumayan aja pedan. Saha? Geus, kan aya dua. Jadi apa? Saha? Jadi dia. Ah, goblok aing impostor. Ai. Tik sirahan aing impostor. Trek double kill bieu teh.